pemuda hai, pemuda hai. Hayang boga pamajikan anu nurut. Teangan nu buta. Nurut setan musruk los kasusukan. Kapan sih cenah hayang nu nurut tadi eta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي افتتح بشهر المحرم والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكرم أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى أفضل الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الازدحام أما بعد قال عز وجل في محكم الأحكام بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال النبي محمد khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluh wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina was syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwah salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya nu halatir wengi ieu jaga di pe kiamat sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Amin. Sadatil ulama minal muallimin, segenap para kiai, para sesepuh pinasepuh nu nampak halalatir di payuneun urang, wabil khusus Mama Haji, guru urang, sepuh urang anu ku pribados sangat tipika hormat tur dimulyakeun, sanaos mantenan teu hadir ka dieu, insyaallah doa beliau menyertai urang sadaya khususna menyertai pribados. Anu ku pribados sangat tipika hormat wabil khusus putrana Kang Haji sakaluargi, berikut eceukna putra-putrina nuku pribados dipika hormat, urang doakeun al-mukarram guru urang Kang Haji, mudah-mudahan ku Allah sing enggal diwaraskeun. Para kiai, para ustad nusanesna nuku pribados dipika hormat, para pejabat pemerintah, para panitia penyelenggara acara tahun baru Islam khususna kampung Pangradin, Pangradin Baraya, Pangradin satu, kujisim kuring dipika hormat, urang doakan mudah-mudahan para pemuda sapangradin satu khususna umumna sapangradin dijadikan ku Allah pemuda nusaroleh. Amin. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ciri hirup betah di alam dunia urang tea geus kapanggih deui jeung taun anu anyar. Syariat umur dipanjangkeun, hakikat kontrak umur dikurangan ku Allah. Leres kitu.
Begitu ngadituan jelas kontrak umur orang dikurangan ku Gusti Allah Subhanahu. Maka di bulan Muharram ayeuna orang moga-moga sing daek ningkatkeun ibadah ka Allah. Ketika Rasulullah hijrah, Rasul hijrah di mana? Di Mekah. Ka mana? Ka Madinah. Begitu Rasul hijrah, kaum muhajirin disambut oleh kaum Ansor. Para hadirin wal hadirat, maka Rasul dakwah khutbah di depan umat kaum Ansor jeung kaum muhajirin. Rasul nyampaikan 5 perkara. Anu kahiji, Rasul nyampaikan ka umat kaum muhajirin jeung kaum Ansor, nyampaikan ayat Allah surat Al-Baqarah anu ku bapak jeung ku ibu tilok dibaca teh. Ngaku benar. Benar. Asok maca Quran. Aya urang pangradin mah daek maca kulhu tatangga modar hiji. Aya daek muji tatangga leungit dua. Rabbana karim. Masya Allah. Baca bu Quran, baca. Tadi maca Quran meningenahan, hayang teu boga minantu doang gitu. Hayang. Ih, jacalalageur ngomong nama. Begitu Rasul dakwah, punten tukang son, polomeuna aya keneh teh. Taekeun deui seutik. Kuringna rada serak. Begitu Rasulullah dakwah nyampaikan ayat surat Al-Baqarah, ieu nu dibaca ku Rasul. Ayat ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumulladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wallahu alam bimuradi. Ieu mun ceuk ahli tafsir mah, mun ceuk santri nu tukang ngaji mah, ayatna ayat am. Sebab ayyuhan nas turunna di kota Mekah. Jadi seluruh manusia kabawa ku ayat nu ieu mah, rek kafir tah, rek Islam tah, asal nu ngaranna jelema kabawa ku ayat nu ieu mah. Kotok mah teu kabawa. Kebo mah teu kabawa. Sebab eueuh bejana atuh kebo asup ka surga, eueuh bejana kotok asup ka surga, tetep nu asup ka surga mah manusia. Nya kitu deui, eueuh bejana kebo ka neraka, eueuh caritana kotok ka neraka, eueuh bejana careuh ka neraka, tetep nu ngeusi neraka geh manusia. Pertanyaanna, hayang ka surga tah hayang ka neraka? Jatuh arah redan jawab nama. Nutilok sholat ngomong nama hayang kasur. Nutilok etate. Nutilok ngaji. Nutara ngaji jawab nama hayang kasur. Ibu-ibu tukang nyerengi dan kasalaki ngomong nama hayang. Ulah cuma sengi rodia. Ayat rodia di dia. Aya teh odah? Aya. Si anah sagala. Si mimin aya. Aya teh ijah? Aya. Hey, kumplit amat ce urang dieu euy. Ieu urang dieu kumplit amat. Mang Jasman aya? Aya. Oh, aya Mang Jasir? Aya. Mang Kemot ge? Pamuda keur gapleh ngomong nama hayang kasur. Beting korek. Keur gapleh hayang kasur gati mana kamu usna botang korak sia. Naon jece kuring mae teu gapleh doang teu cageur. Kunaon kitu Kiai? Atuh da eula be. Aye kartuna sagede korek aye mantingkeunana alamatna kebot. Modar sia. Hirup kayana di modar-modar.
Mantaknya siap pemuda eren siaga plena. Sebab di tukang kaplema ngadokin modar kabeh. Mata kata nusung kaplema tere malah lodar. Dan disiring sapa bae jeng pembaturan anak. Cing bu pak. Ieu teh ayat am cek Allah dina Quran ya ayyuhan nas khitobna ka manusia kafir tah Islam tah ubudu rabbakum anjeun teh kudu nyembah ka Gusti Allah dina tafsirna ay wahidu rabbakum anjeun teh kudu nunggalkeun ka pangeran anjeun kudu ngaesakeun ka pangeran anjeun kudu nauhidkeun ka pangeran anjeun saha pangeran urang alladzi khalaqakum Allah anu geus nyiptakeun urang walladina min qablikum jeung manusia manusia samemeh urang sampai Allah ciptakan manusia pertama kangjeng Nabiullah Adam alaihis dina rupa-rupa warna tanah diciptakeunana berarti urang ge hakekatna mah diciptakeun tina tanah nek naon kudu riributan jeung dulur nek naon teu akur jeung tatangga. Hei, ina tanah, sosok-sosok horen. Anu bodoh tina tanah, nu pinter ge tina. Pajabat tina tanah, rakyat ge tina. Anu benghar tina tanah, nu miskin ge tina. Anu kulitna putih tina tanah, pugu nu hideung mah loba teuing. Asana tina leutak ini. Lestaing hideung kulitna nu penting hatena bersih apalah arti kulit putih hatena buluan cingka hade tetangga nu meuli termos teteh nu magolak aya di dieu nu kitu endrin ku sia akhlakna lain jelemana lestaing kulitna hideung tapi atuh hatena bersih apalah arti kulit putih ari hatena teu beres mah bapak-bapak ibu-ibu bener ya. Nah iya teuing kulit teh hideung ge pemuda euy pemuda euy pemuda euy pemuda euy di lemur kuring ceuk budak laleutik ngarobrol nu hiji di Jakarta kulitna putih cenah lumah kulitna meuni nyacas iyalah cenah gua mah makan roti terus sama hamburger sama hot dog hot panas dog anjing anjing panas di hatana cenah lu mah kalau lu mah cenah kok kulitnya kayak sawo buruk ya mendingan sih cek nu hiji deui lu mah cenah kulitnya geheng eta cek nu hideung jawab cek emak aing ge aing meulis teuing hideung ge nu hideung mah angel kebelok oi atuh kulit hideung bar ngarendeng eta. Jeung leutah panakur bae. Geus ka kulit tapi teu pajakeun belok. Tah ieulah Allah teh pangeran urang. Saha ari Allah? Allah teh alamun lidzatil wajibil wujud al muttasifi bi sifatil kamalat. Allah teh jenengan kana zat anu wajib ayana. Anu kasipatan ku sifat kasampurnaan anu bersih tina sadaya kakurangan eta teh Allah al ma'bud bihaqqin fil wujud huwa Allah zat nu wajib disembah ialah Gusti Allah. Naon tujuanna urang kudu nyembah ka Gusti Allah? La'allakum tattaqun supaya urang jaga ulah langgeng di neraka kitu suri ingkes nama ba'dul mufassirin naon sababna sebab janji Allah jelema sanajan boga kaimanan nunggalkeun ka Gusti Allah, nauhidkeun ka Gusti Allah, nyembah ka Gusti Allah, sanajan kaimananna sagede bakatul khiber, sanajan sagede kuman, bakal diangkat ku Allah tina seuneu neraka, bisa paati Rasulillah, alhamdulillah. Hayang ka surga hayang ka neraka. Atuh iyalah pasti. Hayang ka surga numawi bapak ibu jamaah sadayana pak bu
Ketika pintu neraka hendak ditutup ku Gusti Allah, cek Gusti Allah, Muhammad, pintu neraka ku aing rek ditutup, geura teangan, bisa aya kena umat anjeun anu nyelap. Rasul asruk-asrukan. Neraka pintunya 7, surga 8. Dimulai neraka kahiji sampai ka 7 neraka diasruk ku Rasul, ngabelaan urang. Ngabelaan jelema nu kalarieun udarareum. Doang urang pangrat. Jatuh siang aku. Disingkap-singkapkeun ku Rasulullah. Barang dideuleu bener budak pangradin doang. Asih urang mana pangradin Rasul. Ih, si lain tetangga Kang Haji Awik. Ulah lebah mang. Ari si asok salat. Idul Fitri doang Rasul. Astagfirullahaladzim. Ari siap puasa nganti lupoe. Osok si eta nanarana ngilu milu muludan. Osok sumbangan 20.000 nyokot berkat 18. Alapatan garong sanu kitu mah. Nyumbang muludan 20.000 aya nyokot berkat 18. Geuraan Rasul teu kaoa panas. Ternyata kitu Pak Bu. Umat mukmin anu langsung boga keimanan dengan rahmatna Allah aya anu blus langsung ke surga. Mukmin anu as maksiat paeh can kaburu tobat mampir heula di neraka. Aya kumaha amalna? Aya anu 100 tahun, aya anu 500 tahun, ari urang pangradin mah paling ge 5000 tahun lah. Na'udzubillahi min. Ngobrol ta jeung si engkoh. Hayya kamu olang pangladin. Kamu tetangga Mama Haji. Kamu tetangga Kang Haji Owi. Kenapa kamu umat Islam, olang Islam kamu masuk neraka? Islam ongkoh, Muslim ongkoh, cek Cina dah, cek singkoh. Kamu bisa masuk neraka, cek singkoh. Koe onam, make onam ta singkoh ngomongna. Koe onam masuk neraka wajal-wajal saja sebab koe bukan Islam. Tami kapu olang pangladin, tetangga kiai olangnya Islam. Hayya, kenapa bisa masuk neraka? Cek orang pangladin, ulah loba omong koh dicabok siap wai. Cek singkoh, hayya, tidak bisa coba cabok, ini di neraka sama-sama panas. Nah gue mah aja itu, udah sesedihan haram jadah doang. Allah, tapi bisa ngomong tau. Hayya, kamu olang pangladin, tetangga kiai, banyak ustad, ada pesantren, tapi kenapa kamu masuk neraka? Koe onam, maka onam beta singkoh ngomong nah. Poho di neraka iya meren. Koe onam masuk neraka wajar-wajar saja, tapi koe di dunia kaya layak. Yang punya pabrik salimi orang koe, yang punya pabrik loti orang koe, yang punya pabrik mentega orang koe, yang punya pabrik mobil orang koe. Umat Islam paling sohol, punya pabrik oncom dan tempe yang menimbulkan ketombe. Bener katanya lama itu. Nah kumaha sih itu? Allah, tapi saku kumaha. Waduh cicing, orang pangradin dia bingung lo. Lo bawa mangkok, tidak bisa. Cicingko. Kamu orang Islam, tetangga kiai, rumah kamu dekat masjid. Tapi kenapa kamu masuk neraka? Koe onam, maka onam itu sih kau ngomong nah. Di dunia koe kaya layak, rumah 3 tingkat, uang banyak, mobil lebih dari 20. Kamu istri koe cantik-cantik. Kamu udah miskin, rumah mau lubuh, istri udah bengek, hideung, judes, monyong deui jeung. Lah kumaha eta? Teu bisa kukumaha. Kakarak datang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi bari aya kaimanan dina hate sanajan sagede kuman diangkat. Urang mah kahayang mah embung kana ka hayang langsung kasur. Bener teu? Geus lamun hayang urang salamet di dunia jeung di akhirat ya ikuti agama. Naon atuh ngaran agama? Ngaran agama eta wad'un ilahiyun yad'u
li ashabil uqul ala ma huwa min indir rasul. Ngaran agama itu undang-undang Allah, pelaturan-pelaturan Allah anu dicandak ku Kangjeng Rasul, tujuanna supaya umat selamat dunia. Geus mun hayang selamat mah ikuti agama. Sok aya jelema nu ngomong kieu, aing mah hirupna kumaha Allah bae. Kuat make wau nyebut Allah na ge. Endah tah henteu jelema nu ngomong kitu. Atu endah Rodiah. Dasarna ge hirupna kudu kumaha Allah, ulah kumaha nyeroro kidul. Ngan eta ngomong, Pak, ulah sapotong, teruskan. Hirupna kudu kumaha Allah, atuh kudu kumaha Allah.